Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat-sahabat PAC Ansor Cipaku, wabil khusus KBNU, mari kita sama-sama hadir di peringatan Maulid Nabi Muhammad SAW yang bertempat di MTS Negeri Ciamis, MTS Negeri 4 Ciamis. Untuk itu, karena ini bagian daripada momentum, maka saya mengajak kepada sahabat-sahabat supaya hadir. Kita perlihatkan bahwa Ansor NU di Kecamatan Cipaku ada dan bisa bermanfaat. Wallahul muwaffiq, bila kami tarik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semangat. Sahabat semuanya, mohon dengan sangat supaya kita berkumpul di MTS untuk kemas sholawat. Mari kita tunjukkan KBNU Cipaku bahwa KBNU Cipaku itu sangat berpotensi. Rahman ya Rahman, sa'idni ya Rahman, ishrah sadri Qur'an, imla qalbi Qur'an, wasqi hayati Qur'an. Sing jadi pemikiran kurang itu bisa lain rek demo kapinterannya ieu marek mere sumanget isim inna dina lapan inna ma itu dijieun ku isi mausulna ma silahna nyaeta wa istu makna harapna kiroh waman wama wa atu sawima dukir wa hakada du inda toyin suyir isim inna gawena isim inna tansibul isma wa tarfa'ul khobarna li utammima khobarna khobar jumlahna jumlah fi'liyah wa akhbaru bidorfin aw biharfi jar nawi nama ka ingin awis takor lamun li di bawana karena kalimat isim sabab tamama yutamimu atmama yutmimu itmaman utamima kalimatnya fi'il mudhari ari fi'il mudhari berarti zaman hal jeung istiqbal tungtungna makarimal akhlak. Hari makarim teh segat muntahajumu seperti masjidun masajidun. Lebih kadinya ieu rek mere sumanget ka para siswa supaya ketol ngaji. Lamun make terjemah maka terjemahnya dengan mudah. Sesungguhnya saya diutus oleh Allah ke permukaan bumi untuk menyempurnakan akhlak. Itu nah terjemahan. Tapi lamun dibedah kunaon kalimatna ma buistu henteu inna Muhammadan kalimatna li utammima lain li tatmima berarti ada apa di balik kalimat tersebut moal teu diterangkeun ku ieu da pasti panjang aya mah urang ngadongeng we kasimpulanana Gusti Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam turun dilunsurkeun ku Allah ka alam dunia pikeun nyampurnakeun. Ari nyampurnakeun barangna geus aya atau can aya? Halo para siswa, ari ngaran nyampurnakeun geus aya atau can aya? Geus aya. Yo, ieu
butuh pisan, tolong sempurnakan. Berarti geus aya. Akhlak manusia waktu itu sudah ada, geus aya adab tata krama, geus aya tata cara sholat, geus aya cara-cara berumah tangga, geus aya tata cara berkehidupan sosial, cuman can sempurna. Maka tugas Rasul menyempurnakan, ari ngaran nyampurnakeun. Contoh, ieu geus aya cepurit kurang sampurna ieu teh. Ketika kira disampurnakeun, pondasi pertama, nunyeun pertama, kasinggung moal kira-kira lamun kukuring beban. Pasti kasinggung. Maka Rasul melakukan pendekatan emosional supaya nu aya tetap bisa terjaga, mun alus tetap terjaga dengan baik, oge menciptakan sesuatu yang lebih baik. Maka muncul kaidah al-muhafadzatu bil qadimis shalih wal akhdu bil jadidil aslah. Tulis isi gua tuliseun kakukeun al-muhafadzatu ala qadimis shalih al-muhafadzatu alif lam al-muhafadzatu ala qadimis shalih wal akhdu bil jadidil aslah. Menjaga sesuatu tradisi yang dahulu ketika itu baik dan mencari hal-hal yang lebih baik untuk kebaikan yang lebih baik. Al muhafadzatu bil qadimis shalih wal akhdu bil jadidil aslah. Kanggo para kiai mah kieu Pak Ulus punten Pak Haji. Al muhafadzatu bil qadimis shalih, menjaga istri yang tua, wal akhdu bil jadidil aslah, untuk mencari istri yang baru yang lebih baik. Sepakat kira-kira Bu? Sepakat Bu? Lah, terima kasih. Nyapan al muhafadzatu ala qadimis shalih wal akhdu bil jadidil aslah, nu kalau tetap pelihara cari pula baru. Artinya kieu al-muhafadzatu ala qadimis shalih, menjaga sebuah tradisi yang baik. Keun ari alus mah tetap jaga dan rawat, tapi andaikan ada penyempurnaan karena ada kurang baik, mangga akhdu bil jadidil aslah, mengambil sesuatu yang baru yang lebih baik. Itulah Rasulullah, innama bu'istu liutammima makarimal akhlak. Sebuah contoh. Sudah dibatas gitu. Ayeuna gabung 9:30 disimpulin. Tengahnya cegap. Setengah jam lah belas nanti. Soalnya kertasnya 2 lembar ngocuk. Lamun ditulis sadayana. Sebuah contoh, zaman Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam saat beliau menjadi Rasul, tos ayat mau disebut khitbah, ngalaman, bukna usia menjelang 25 tahun, beliau melamar Sayyidah Khadijah Kubra. Berarti melamar meneminan ngahitbah sudah ada sejak zaman sebelum Nabi Muhammad jadi Rasul. Setelah beliau jadi Rasul, itu khitbah tidak dilarang dan tidak dihilangkan. Sampai Rasul sabda, wala yakhtubu ahadukum ala khitbati akhihi, jangan engkau berani-berani melamar berkhitbah seorang perempuan apabila telah dicangcang ke batur, dilamar ke batur. Artinya tradisi yang dahulu yang baik tetap jaga untuk mencari kebaikan yang lebih baik. Itulah Rasulullah. Di Indonesia pun sami. Apa yang telah dilakukan oleh para pendahulu Indonesia, depan pada Indonesia dalam rangka mencari kebaikan dalam konsep bernegara, maka para ulama kumpul dalam BPUPKI. BPUPKI itu singkatan dari
badan, usaha, persiapan. Ini terlalu kecil. Kita paling nempuan Facebooknya. Itu badan, usaha, persiapan, kemerdekaan Indonesia. Aduh, pinter oke. Muncul PPKI, panitia persiapan kemerdekaan. Halo Neng, dadah. Bulan 3 deh Neng, kena abdi ngomong dari bagelah namanya. Abdi dah, iya pasaran andi kuring mah mau ngacap rukit. Anggaplah bapak-bapak mah teu ada gitu. Abdi juga nggak sareng barudak. Halo, siap ya? Generasi bagus kumaha atuh urang teh siap. Baik ya. Depan di mata tengah masa Sundana. Mengaktikeun negara Indonesia. Kapungkur ngariung dina hiji wadah. Nah sifatna bentukna PPKI, BPUPKI ngariung ieu negara Indonesia kudu kumaha naon azasna supaya sarerea bisa terakomodir. Da di Indonesia lain hiji agama, lain hiji suku, lain hiji bahasa. Maka para ulama termasuk sadayana para pendiri bangsa ngariung dina BPUPKI jeung PPKI. Ulama masuk ke sana aya wawasan wiyata mandalanya Bang. Pak Unus pernah ngomong nyaritakeun bab eta wawasan wiyata mandala ai kuring teu ngarti lantaran geus wae. Begitu pretest jeung postes beri menilai teliti wah. Da malum ai gawe sekarang mah dibara tok ka hiji pemerintah Pak. Kana tuh aduh kepunten. Jadi tukang sare kuring mah. BPUPKI sareng PPKI ngariung akhirna nyieun hiji kesimpulan negara kesatuan Republik Indonesia kudu aya payung anu naungi bersama. Sabab di Indonesia loba agama, loba suku, loba bahasa, ulah pecah Indonesia dari Sabang sampai Merauke, dari Sabang sampai Merauke berjajar luas, sambung menyambung menjadi satu. Itulah Indonesia. Guys, tuluikeun berarti palinter. Lamun teu bisa kena wae diangkat cenah rangtum aja. Kirakeun bisa. Lagu barat itu ngarti Sundana ge diapalkeun. Lagu saha uing apalkeun teh tidak apal. Dan pernah Mbak Abdi teh dipaksa ke guru masuk di jurusan bahasa Inggris. Asup nepi kain apa teh I love you unggul. Dan yes no. Maka kamari Pak bulan Ramadan kamari Abdi ditelepon. Ditepangan oge saron ketua Brigade Ulama Muda Indonesia nyuhunkeun di Ciamis aya teu para dai-nya yang siap diterbangkan ke Eropa. Syaratna di Eropa hayangan maca kitab Sapinah tapi kudu bahasa Inggris terjemahanana. Aduh, lumayan gajina lain sabulan 30 poe. Pokoknya balik ke lembur minimal duit 250 juta. Eta uang sudah uang yang sudah real eta pasti. Syukuring teh nyaman alumni sanawiyah saha anu bisa baca kitab pakai bahasa Inggris terjemahannya. Tapi maka bayangannya bahasa Inggris barisan. Ulah kawas kuring dia teu bisa bahasa Inggrisnya. Di sanawiyah diajarkeun bahasa Inggris di bawah lagi I you love me lap-lapan itu tuh. BPUPKI kumpul ngariung membuat sebuah kesepakatan bahwa karena negara berbagai macam agama, berbagai macam suku bangsa, adat istiadat, maka ada payung bersama dalam bernegara di bawah sebuah panji yang dinamanya Pancasila. Ternyata para ulama tahun 83 di Indonesia terjadi masih perdebatan pendapat ketika Pak Soeharto mengatakan bahwa satu-satunya ajas tunggal harus Pancasila. Ulama beda pendapat, satu kelompok mengatakan oke, satu kelompok tidak. Maka ulama tahun 83 pengkerangan kabeh saling polototan. Namun siapa
menurut Soeharto Pancasila. Lah itu tahun itu bernegara lah detik dulu tahun 83. Tapi akhirnya kayak ini mau anti Pancasila. Misalnya nggak ada tahun 83 di ulama Indonesia yang tergabung dalam Jamiah Nahdlatul Ulama di NU kumpul di Munas di situ Bondo. Sami menerangkan, mencari keputusan apakah boleh di Indonesia menggunakan ajas tunggal Pancasila yang ditawarkan oleh Pak Soeharto. Ternyata tahun 83 Munas bubar tanpa ada jawaban yang jelas. Wah, tahun 84 Muktamar NU Sami di situ Bondo. Ternyata permasalahan Pancasila masih dibawa. Apakah boleh kita menerima ajas tunggal Pancasila atau tidak? Maka para ulama Sami sampai menjelang akhir muktamar ulama masih dua pendapat. Para saya kawas zaman kiwari ada siap dengan Pancasila, ada umum hayang hilaf karena begitu bulan tanggal 17 Agustus dikibarkan bendera Palestina. Ada siapa orang Palestina, orang Indonesia? Gegabah dusun atau sing ngerti Indonesia bendera merah putih. Kenapa dikibarkan Palestina? Ada mana? Ada. Lalu orang-orang Sanawiyah kudu ngerti dina kaidah fikih maupun usul fikih. Ya. Tahun 84 ulama Indonesia bersama muktamar, ulama yang tergabung dalam muktamar berkesimpulan bahwa ternyata dipending, namun ada satu ulama yang maju ke depan. Singkat cerita para bapak, namina Ki Haji Ahmad Siddiq orang Jember. Para bapak, para kiai saupami para bapak siap menerima Pancasila, enggak. Moal, namun simpuring sahatos istikharah bahwa komunikasi dohir sareng Pak Soeharto promosi batin sareng istikharah simpuring miwaran satu ulama untuk memimpin para kiai istikharah bermunajat ke Gusti Allah untuk menerima atau tidaknya Pancasila. Iji Kiai Maskur Jakarta kepingkan ya supaya jelas ulah neko-neko deh. Luka dua ulama yang istikharah anu mikirkeun ngeunaan apa boleh dan tidaknya tentang Pancasila. Luka dua Kiai Haji Ali Maksum Yogyakarta anjeunna ngajak para ulama untuk istikharah istighosah mikirkeun masalah Pancasila. Luka tilu Kiai Said As'ad Samsul Arifin Situbondo. Luka empat Kiai Haji Mahrus Ali Lirboyo. Luka lima Kiai Haji Ahmad Siddiq Jember. Beliau dengan para kiai anak buahnya istikharah ngeunaan ieu Pancasila apakah baik menurut agama, apakah baik menurut Allah atau tidak. Kesimpulanana saud anjeunna pami para bapak sepakat jeung Pancasila mangga urang ngan tawaran urang nyeun rumuskeun ngaganti Pancasila. Tapi awas siap bertanggung jawab di akhirat lamun Indonesia bubar, Indonesia parasea gara-gara urang niangan wae konsep yang belum jelas. Kaduana saudara anjeunna abdi dengan para kiai yang tadi yang 5 orang parantos istikharah bermunajat paruasa wiridan taqarrub istikharah teureun. Apa yang disampaikan Bayi Hasim Asy'ari almarhum istikharahna 2 rakaat. Rakaat kahiji sabada Fatihah surat Tobat 41 kali. Rakaat kedua sabada Fatihah surat Tahmid 41 kali. Kesimpulanana bahwa saud anjeunna bahya masih Jember Pancasila sah menurut syar'i dan kami siap bertanggung jawab engke di hadapan Allah lamun Pancasila dianggap gagal, dianggap salah menurut Gusti Allah. Artinya konsep bernegara di Indonesia sudah sah, sudah benar menurut syar'i, menurut aturan Allah. Sabab menang istikharah, menang wiridan, menang puasa, lain menang arudud
lain. Maka sekumaha bae rek ngarongrong ngaruksak Pancasila pasti bakal hancur. Sebab Pancasila lain kumpul ladang umat manusia, tapi hakikat menang di Allah. Sebab umat Indonesia dibanding pada Indonesia boga harapan berbeda-beda tetap satu juga dengan landasan Bhinneka Tunggal Ika. Eta teh konsep Rasul. Buktina waktu anjeunna di Madinah, suku Khazraj, Aus, Bani Nadir, Yahudi, Nasrani, orang Parsi, orang Majusi kumpul di Madinah, termasuk orang Islam. Dalam catatan sejarah, waktu Kangjeng Nabi nuju nyebarkeun Islam di Madinah, ada 30% itu orang Yahudi, 30% orang Nasrani di Madinah, 20% orang Islam, 10% orang Majusi penyembah api, yang lain-lain adalah penyembah yang lain-lain. Artinya Islam itu minoritas 20%. Tapi dengan konsep Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, perjanjian Madinah, dalam piagam Madinah, maka seluruh umat manusia dipersilahkan untuk hidup berbeda agama, tidak jadi masalah. Urusan agama lagun dinukum Walyadin. tapi dalam bidang sosial kita adalah sama. Maka ayat konsep ukhuwah Islamiyah, ukhuwah insaniyah, ukhuwah atau basariyah, ukhuwah watoniyah. Satu, ukhuwah Islamiyah. Dua, ukhuwah insaniyah atau persaudaraan sesama manusia. Untuk bernegara maka ukhuwah watoniyah. Ya jangan di senawiater orang muncul, coba orang muncul coba. Mana orang muncul? Era mana ngangkat lengan orang muncul, coba orang muncul. Sip. Kalau tidak aku erain, mungkin ngangkat lengan, tengah orang muncul, aku ke orang muncul, beri orang kubang, si Cibadori. Tapi walaupun beri orang kubang orang Cibadori, ameh Pak Haji Unut gelap panik teh presiden mah ulin mah presiden teh loho di dieu teh urang munjul wungkul, lain pasantren akungkul, lain urang Citanjung wungkul, tapi walaupun berbeda-beda karakter berbeda, cara berbeda, bisa jadi ilmunya beda-beda. Tapi ketika di sekolah, ketika orang bermasyarakat, saling hargaan, saling menghargai. Awat seorang perempuan ketika kita ajak bersama ke Masjid Al-Munawwar, kade lalaki kena jadi KM maksa siap guru sholat dilaporkan ke guru, itu tanya kedua buat berhead. Artinya jangan dipersamakan, jangan disatukan, tapi biarkan perbedaan asal pada koridor yang jelas. Itulah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Suatu ketika Rasulullah keluar di masjid, ada seorang orang tua yang terus menerus menjelekkan Rasulullah. Aku goreng Rasul, ditaros ke Rasulullah, atos tuang mang acan badai tuang hayang. Maka Rasul milarian roti yang paling baik, roti yang paling halus, salah dekat dihuapan, saat dihuapan dihuapan ayo goreng Muhammad, ayo pun pengen si Muhammad dipaehan ku ayo pada hajar mata lolong dia paling nu pantai Rasulullah. Sakit keur dihuapan ku Rasulullah, eta zaman lolong orang Yahudi, ayo ngaku goreng. Adalah wahai si Muhammad hari berbanget digebuk wahai kepaek sudah dasar jelma gelo wahai mau goreng. Sampai wafat Rasulullah, menjelang wafat Rasulullah pun beliau wapan anjeunna. Setelah wafat
Siti Aisyah radhiyallahu anha berpesan ke bapana Abu Bakar As-Siddiq, bah kalakuan kami jeung Nabi teu acan dilanjutkeun ku sadira naon tu aya jalmi dina payunan masjid sok ngogoreng ka Rasul kan deuapan udah dinten tuh anjing deuapan. Maka karena kecintaan beliau kepada Rasulullah hoyong nuturkeun cicak langkah Rasul, maka dia lamun sami milarian roti ngan meureun aya ubangara beda jeung Rasul teuing meuli rotina roti nu kurang alus. Singkat cerita mun mawa roti dihuapan orang dihuapan keur ngahuapan datang namun goreng Rasulullah aya si Muhammad ka mana mohon arti tu ku aing kudu gebuk eta ngomong aya dihuapan teh bari geul ieu jelema abina-abina tara kita harus man apal teu saha ngahuapan mang ngapoe ayeuna mah lain datur kuring lain sok ngahuapan mang sabiasa-biasana ceuk urang teu apal ieu masuk ngawapan anjeun teh Muhammad bin Abdullah nuju Rasulullah Allah. Maka si Yahudi waktu itu ketika nangis dan masuk Islam. Artinya walaupun berbeda agama tapi tetap Rasul dikanyaan. Walaupun berbeda pamadegan urusan manusiawi tetap wajeuna dihargaan. Maka ya jan nalika aya teman urang diadu tabrakan na motor lain tempur iya sanawia lain lain kamu SMP ulah dan jalan anu celakanya bagaimana tempur di sanawia lain sanawia gelis itu tentu apa nanti ulah sebab ayah sifat kemanusiaan gelis itu cing kira-kira nomor dari itu jadi lain. Nah, itulah tentang sifat Rasulullah. Dina kitab Al-Barjan Ad-Diba beri macakeun supaya para santri ada satu yang buku abi diceritakan hari ini adalah idza takallama bakaan nama yakhruju bakaan nama yakhrujul misku min bihi. Hartosna sifatan Rasul apabila bertutur kata bagaikan ada mutiara kami yang keluar dari bahasa. Artinya apa? Apa-apa yang disampaikan ku Rasul itu mengandung kebaikan. Hari ini jalmi merekam HP, awas. HP bisa jadi merupakan ladang tempat orang menyimpan dan mempertumpuk menumpuk kebaikan. Tapi sabaliknya oke, ieu HP bisa jadi alat pikeun numpuk gorengan. Maka urang kosok share, bagikan, nanti cik awas jangan sampai nu keluar tina mulut urang, tina HP urang keluar ucapan-ucapan yang kontradiktif jimat. Penyontohan di mana pidata kalama di mana-mana Rasul dawuh, Rasul ngucap, Rasul nyarios, maka yang keluar adalah sesuatu hal yang baik sehingga orang mendengarkan senang, mendengarkan merasa bahagia. Wa idza bitorikin apabila Rasul ngalangkung, maka orang mengetahui bahwa Rasul pernah ngalangkung kaita tempat babat seungitna Rasulullah. Ieu lain berarti orang kudu mengkemenya seungit wae di situ boga ngan urang di mana-mana ngaliwat jalma berperilakulah dengan perilaku yang baik sehingga orang terkesima eta murid saha harapan guru talebutan ya yang ieu mah karyu leumpang teh cik atuh dongkok sia teh sauti paham tidak ada bekas guru dan tidak ada guru matematika ya mah lamun bener gara-gara itu dia guru matematika ente motong gajar ke sekolah ieu tuh anak keluar da bagi lamun teu bisa matematika kuring mah bisa tuparoin ilmu tentang tata cara ngabagi warisan lamun teu apa matematika artinya apa menghargai seseorang itu jangan karena dia bukan kiai, dia bukan ustaz dan ustadzah,
tapi lihat dia adalah manusia. Namun itu saluhureun urang hargai dia karena dia adalah saluhureun urang. Rasul dawuh laisa minna man lam ya'rif kabirona walam yarham sagirona. Tidak termasuk umatku karena dia ente santri, saja ente kiai, lamun kasaluhureun tengah hormat kasahandapeun teu diganyaan. Paham? Jadi laisa minna man lam ya'rif kabirona walam yarham sagirona. Tidak termasuk umatku lamun tidak umat Rasulullah, kira-kira umat saha? Ayo, lamun urang umat saha? Umat Kanjeng Nabi. Awas cek Nabi teu kaasup umat kaula lamun anjeun teu hormat saluhureun teu misahandapeun. Saluhureun bisa jadi karena ilmunya, saluhureun bisa jadi karena umurnya, saluhureun bisa karena pangkat dan jabatannya. Kuring umur kagak 42 leuwih saeutik. Hari ini adalah punten abi lain singainakeun ketua Jam'iyah Al-Thariqah Kabupaten Ciamis. Ketua Thariqah Kabupaten Ciamis kieu oke. Ketika para kiai sepuh kuring nganyang kiai, oh ini ketua Jatman Ciamis ya. Iya. Secara beliau cium tangan ka kuring karena beliau saya menghargai karena kiai adalah senior di organisasi, pengurus yang ngurus kami di organisasi. Kolot ngahormat kuring cium tangan ka kuring karena melihat jabatan saya. Kuring tong eleng-eleng kudu menghormat si bapak eta kiai sepuh. Kenapa? Di organisasi dia adalah bawahan saya. Lu bisa diutuh eta, kiai pula bisa digitu-gitu. Tapi hargai dia adalah orang tua, tetap saya cium tangan kepada beliau. Hormati karena di atas kita, baik dia itu di atas karena umurnya, pangkatnya, jabatannya. Tapi wayahna saya kuring nusalaku saluhureun ulah kena jadi ketua nitah geuna teu bisa gitu. Awas, dia memang bawahan kita, kita harus menghargai mereka, menyayangi mereka. Itulah sifat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Satu. Yang kedua, tujuan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam kayak gitu. Tujuan Rasulullah itu gumelar ke alam dunia, bikin nyampurnakeun akhlak. Mau kedua, masih berapa? Aduh, lebih 2 menit. Minta izin tambahan seberapa jam? Sepakat? Sepakat ya. Ulah mati kecil. Soalnya tengah pahakeun tadi pentingna dulu. Jadi jika udah tampil tadi gimana lah. Nuka dua. Tujuan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ke alam dunia adalah bikin nyelamatkan manusia supaya bisa kembali kepada Allah. Allah daun Al-Quran, inna lillahi wa inna ilaihi. Sekali lagi, inna lillahi wa inna ilaihi. Kita adalah dari Allah dan harus kembali kepada Allah. Hoyong ka surga, hoyong ka Allah. Halo? Kurang hayang balik ke surga, hayang balik ke Allah. Jadi mungsu damung. Semoga tuh pilihan kedua ada si A, ada si B, yang dicandung. Ya. Jadi hayang balik ke Allah, hayang balik ke surga. Gua nana, ini saya pilih ini. Ayo di aja nih yang buat. Ya. Baik ya, kita lanjut. Allah daun Al-Quran, kurang kudu balik dari Gusti Allah. Berarti simpuring kantor sareng rekan-rekan ieu nu paling ieu naik ke puncak Gunung Sawal. Sabaraha jam? Kira 3 jam kan? 3 jamnya. Naik ke Gunung Sawal ke puncak sampai puncak 3 jam. Datang ke luhur penyerak lain bibis ya pacet mantuk 3 jam. Ketika turun
di Gunung Sapuncak, Gunung Sawal, ternyata kita pernah tersesat. Nyasar. Ada apa? Salah satunya karena di antara simkuring sang rekan-rekan ngomong ngalanggar aturan anak. Yeuh, aing di Gunung Sawal mi HP tong ngomong rendek bisinya stop. Kepira tah? Pakai deui pengalaman saya. Kepira. Yeuh, ulah ngomong rendek nyakot beujeung di Gunung Sawal mangkatnya sap. Padahal yang numawa kuring sapara kancak adalah kuncen Gunung Sawal yang tahu persis kemana arah perjalanan. Lamun lempang tidir maka kadi akhirna, lamun turun di lembah ieu maka kadi akhirna. Tapi ternyata karena di antara kami yang berjalan waktu itu, rendeu euy, aduh, rendeu deui, cek kuring ngahakeun, binyasakeun ieu mah. Ternyata betul naik di Cipaku ketika turun ternyata di Bangbayan. Kan jauh di Bangbayan ke Cipaku. Kunaon nyasar. Yang akan saya sampaikan hari ini dari pengalaman itu bahwa berarti supaya henteu nyasar kudu aya anu ngajejeran, anu nuduhkeun gaib. Ini dengan itu apa gaib? Nu ngajejeran, nu mapatahan deui, anu nuntun ngan awas, nu dituntun montong nyieun laku lampah anu melanggar aturan. Bukti Kuncen Gunung Sawal ikut sareng simkuring sapara kancak. Alhamdulillah beliau sampai dengan selamat turun di Cipaku. Kami yang terlambat di akhir harus turun di Bangbayan. Anu ulang duit geus beak, suku geus cangkel, bapak cek kene. Artinya apa? Sabab simkuring sapara kancak melanggar tata aturan. Urang kudu balik deui ka Gusti Allah. Supaya bisa balik dengan selamat perlu aya gaib. Gaibna nyata Kanjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Lil alamin, alamin loh. Alamin teh alamin cek urang pasantren mah sakabeh alam. Alam mana? Menurut ilmu dalam kitab Sirul Asrar karangan Syekh Abdul Qadir Jilani, alam ada 4. Alam mulki, malakut, jabarut, lahut. Hiji alam mulki 2, malakut 3, jabarut 4, lahut. Dalam perspektif lain, alam itu ada alam arwah, alam batni, alam dunia, alam barzah. Setelah alam barzah kita akan kiamat, masuk sebuah alam yang disebut alam mahsyar. Di alam mahsyar kita akan berkumpul di sana selama 40.000 tahun. Setelah alam mahsyar dengan syafaatul utma Rasulullah bergeser seluruh manusia kembali ke alam hisab. Di alam hisab bergeser ke alam mizan. Dari alam mizan bergeser ke alam sirat, kemudian masuk ke surga atau neraka. Kecuali orang yang satu golongan anu bakal mungen karena surga sabab hayang kembali kepada Allah. Geus moal panjang dicaritakeun alam eta, ieu mah ngomongkeun alam. Rasul diutus pikeun sakabeh alam, artinya kumaha? Supaya manusia selamat di seluruh alam. Di seluruh alam dunia, alam pun umat manusia kudu selamat. Urang ayeuna masih terhirup di alam dunia, tapi aki nini sudah kembali, sudah pulang dari alam dunia, keluar dari alam dunia, sekarang di alam barzah. Kira-kira nini aki ujud bawa urang, keluarga urang yang sudah meninggal, mereka itu selamat atau tidak? Kira-kira selamat atau tidak? Hayang mah selamat, tapi supaya
andina salamet karena kita tidak tahu. Wa may ya'mal mithqala dzarratin khairan yara wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yara. Buat yang di alam barzah mereka sedang lagi terhimpit, bersedih, nyeri hati, berbingung sabab eueuh dahareun. Emang di alam barzah kumaha itu? Nya kawas tidurnya kieu. Boga duit, boga banda, harta loba meureun bisa dahar. Jalma miskin teu gablak naon-naon meureun sangsara sama. Cuman boga jeung teu na duit tergantung amal. Sabab adunya mazratul akhirah. Dunia adalah sebagai ladang mencari bekal untuk nanti di alam setelah dunia. Maka di alam barzah aya jalma nu bahagia, aya nu cilaka. Untuk itu sebagai bentuk rasa urang tanggung jawab kepada mereka, tanggung jawab urang kepada keluarga yang terus meninggal, Allah mere beja. Rasul nyantoan dieu nama dina salat mayit, Allahumma bir lahu warhamhu wa itulah bentuk tanggung jawab seseorang yang masih hidup kepada orang yang sudah keluar dari dunia. Paham kira-kira? Maka duana, andai ibu bapak orang apakah masih hidup atau sudah tidak ada, apalagi sudah meninggal, maka mesti orang ngaduakeun ibu jeung bapak. Naon sababna? Barang siapa yang selalu meninggalkan, mendoakan kepada ibu bapaknya, maka dia akan hidup dalam keadaan kepatiran. Kembali, supaya balik dari ke Gusti Allah, maka Allah turunkan Muhammad bin Abdillah sebagai Rasul. Maka Rasul turun ke alam dunia, bikin nyampurnakan akhlak, bikin nyelamatkan manusia. Supaya selamat manusia, maka diberi konsep Al-Quran. Supaya benar ber-Al-Quran, wa may yuti'illah war rasula ulaika ma'al ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-shalihin wa hasuna ulaika rafiqa. Barang siapa saja jalmi anu taat ka Allah jeung ka Rasulna, maka ulaika ma'al ladzina an'amta 'alaihim, dia akan disatukan kembali ke Allah ma'alladzina an'amta 'alaihim, dengan orang-orang yang sudah diberi nikmat ku Allah, minan nabiyyin wasiddiqin wasyuhada wassalihin sunna ulaika rafiqa, dan mereka lah teman-teman terbaik. Ayat eta salarasna nyaritakeun keur kehidupan urang, keur kehidupan manusia setelah nanti. Di alam barzah nanti, di alam setelah dunia, urang bakal dikumpulkan cinjang abi itu maros ya. Engke sapada di dunia alam barzah karunya hoyong kumpul jeung penyanyi dangdut, hayang kumpul jeung Rasul kira-kira. Kemarin viral, saya lebih baik neraka. Di neraka itu banyak artis cantik-cantik, kita kumpul di sana ini gelo jelemah. Aya. Pernah nyali? Lamun pernah nyali berarti gaptek. Kayak teknologi tinggal dengan kuota. Kerja banget benar. Dalam baik boga HP daripada ayeuna boga HP. Baiknya, adi mah boga HP hanteu udah belet nah teman. Silakan 12. Nu alus mah jaga pinter, jaga benar, jaga soleh, kata alus. Pabutut, coba bodoh. Miskin ribut deh, kecelakaan. Kadanya peperikan urang teh geulis teh sabaraha. Beunghar teh pati loba, bapak urang lain teh acan atuh pinter-pinter. Harus dinikmatilah kuring sorangan. Bapak kuring tukang tani. Bapak kuring lain RT. Beungan kuring teu pati kaset. Dari tamak kuring neneangan awewe hayang kawin teh payu. Dan saya pun payu berkat doa guru usia 28 tahun. Abi kakara payu. Alhamdulillah tadi dipaksa ku guru untuk kawin tahu isu harap mencari mawin. Aduh payu. Jadi doa payu. Kalau itu payu udah. Bebeureun atuh beungeut tepati halus. Dunia tepati boga. Bapak urang jangan miskin atuh pinter-pinter urang.
ya beberikan syukur lamun bapak urang bunghar duitna loba urang nak kasep pinter deh halus eta itulah idaman wanita jaba bunghar jaba soleh keturunan orang baik mandi agamana pinter wah kita makbar bidak titin taribat jadah tersoset akhir ngan gisi kawas kuring ngaranjeun ya lalakinya siswa ya kasep tepati kawas kuring tepati kasep kuring teh dan mungkinan tiap kuring ngomongkan I love you orang bungun bener pasti orang bungun udah kampung da lain dahaya anu geulis duit teh alhamdulillah eta geus payung nah pinter tepati aya duit aya pinter malat hakikat di Gusti Allah pinter tepati aya duit tepati boga bapak urang jangan biasa naon deui terakhir atuh sing daek sopan santun kasaluhureun sing daek hormat kasahandapeun kudu mikanyaah kasasama saling hargaan sepakat siap jadi beureun urang tanya pinter teu mati dan teu kabereng di hiji ieu teh loloban mah rek di hiji dihandap itu aja masuk 10 besar dihandap manehna jeung bos budak kuring Pak menang ranking 4 Pak sabaraha jumlah siswana 8 atuh sia mah ranking 4 tidak jumlah 8 ranking pinter aduh aing mah kalau gitu tuh dia man kuring di SD ini sabaraha jam di SD lulus sabaraha dan di sabaraha ranking 3 sabaraha siswana 4 itu jumlah 4 pula dia pinternya aduh ampun baik ranking ke 50 oke dari jumlah siswa 1.500 akara halus eta 5 ranking hiji tina jumlah siswa bunga dan itu 3 halaman kesorangan kita pernah kori tingkat kecamatan Cipaku saya juara kori kiroat tingkat kecamatan Cipaku juara kedua karena duaan pesertana hiji kang ada si akar dua kuring di kuning seri juara kedua kieu yo keduaan pesertana gitu jadi supaya bisa kembali dari Gusti Allah maka turun Rasulullah ngan Rasul dibere ku Allah ya Quran supaya Quranna bener dijabarkeun ku Rasulullah ngaranna hadis atawa sunnah ayat 3 hiji sunnah qauliyah apa-apa yang disampaikan Rasul 2 sunnah af'aliyah apa-apa yang dikerjakan Rasulullah 3 sunnah takririyah apa-apa yang tidak dikerjakan Rasul tapi Rasul tidak pernah melarang atau merintah sekali sunnah ayat 3 hiji sunnah qauliyah 2 sunnah fi'liyah 3 sunnah takririyah tapi awas apa yang diucapkan Rasul tidak mesti semuanya dilaksanakan sekali lagi apa-apa yang disampaikan Rasul tidak mesti diucapkan kenapa? Diucapkan sesuai situasi dan kondisi pertanyaan saya para siswa kira-kira lamun aya maca assalamualaikum jawab ulah sekali lamun aya maca assalamualaikum jawab ulah cak sia tuluy urang keur salat boh cek imam teh assalamualaikum warahmatullahi jawab ulah kalau tadi jawab tinggi dadanya cek tadi setiap ada yang ucapkan salam mesti jawab hakul muslim ala muslim Allahu akbar cek imam teh assalamualaikum warahmatullahi waalaikumsalam kacau berarti tidak setiap apa yang diucapkan Rasul mesti kita ucapkan pula tapi ucapkan apa yang disampaikan Rasul apa yang diucapkan Rasul tergantung situasi dan kondisi dan itu ucapan seperti apa asri atau tidak pakaian Rasul apakah Rasul pakai baju batik lah itu udah zaman Rasul pabrik batik pakaian Rasul ada kurang itu
Pakaian Rasul itu cuma jubah pakai sarung. Orang pakai sarung ya itu sunnah Rasul. Artinya apa? Tapi ulah ngerasa jadi pang Islam ngalamun pakai jubah atau tong minder urang teu make jubah, urang bukan Islam. Sebab dalam konteks Islam pakaian itu adalah menutup aurat. Maka saya sering sampaikan kepada para siswi, maaf ya, bukan para siswi, ibu-ibu cek kuring teu wajib make tiung, teu wajib, tapi nu wajib tutupan aurat. Itu lamun wajib make tiung kemarin mandi sia. Nu penting mah tutupan aurat. Tiung ganti kalau mak tutup atau karung-karung goni sunat. Lamun ayeuna wajib kita berjilbab. Kumaha lamun salah ge tengah beuting. Kumaha coba? Lamun pakai jilbab wae berarti pakaian itu ada saatnya. Turunlah Rasulullah supaya orang bisa nuturkeun Rasul. Urang teu pernah pakai ijin Rasul, maka ikutilah para sahabat sudah tidak ada, ikutilah para tabiin sudah tidak ada, ikutilah para atba'ut tabiin sudah tidak ada, maka ikutilah para ulama yatba'u bil i'rabi asma'al na'dun wa ta'dun wa adbun wa qadar. Artinya ikutilah generasi yang soleh, ikutilah para ulama membogaan guru. Kenapa sebabnya? Sebab gaib mungkin di akhirat kurang bakal dipantah pertanggungjawaban. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Urang bakal ditanya, hari mana sholat geuning salah, maka tong hari wangjang. Mun urang boga guru, urang teh ngomong gitu, Allah, ya Allah, abdi memang enggak sholat abdi utuh rumah bodoh, tapi sabodoh-bodohna kuring da kuring teh boga guru tuh guru nasi anu paicing tanggung jawab, maka ajengan eta guru tanggung jawab. Sabab kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Guruna guru urang pun bakal ngomong lamun disalahkeun teh heula urang bakal nanya ka guru kuring, guruna bakal nanyakeun ka guruna bakal nanyakeun ka guruna. Itu bukti pertanggungjawaban bahasa Quran. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur. Bahasa kok rasulun laqad ja'akum rasulun, awas bukan Rasulullah, tinggali kalimatnya rasulun nakirah, bukan Rasulullah. Maka nu datang nyampaikan risalah kudu harisun alaikum, menjaga tanggung jawab, kudu tanggung jawab jelmana nu nyampaikan agama ka urang sia kudu tanggung jawab. Andai dia salah dan untuk kuing nuturkeun si eta bertanggung jawab di hadapan Allah. Dina Al-Qur'an dina surah Al-Baqarah engke bakal terjadi perdebatan antara seorang guru dan murid. Waladina jeung jalma-jalma ittaba'at nuturkeun ka jalma-jalma, maka engke nanyakeun deui bakal minta pertanggungjawaban sabada ningali sebuah hisaban amal urang teh salah. Terakhir, hati-hati di abad modern, di abad zaman kiwari dalam memilah dan memilih seorang guru. Artinya guru agama pangpangna bukan berarti kita mesti menyalahkan orang lain, karena perbedaan pendapat adalah sunnatullah. Artinya apa? Jangan sembarangan mencari-cari guru para duae, apalagi mengkafir-kafirkan orang lain. Sebab di antara sifat ahlus sunnah wal jamaah adalah orang yang tidak suka mengkafirkan orang lain. Kenapa? Dalam teori fikih, dalam tata cara mengkafirkan, yang berhak mengkafirkan, memvonis seorang kafir atau tidaknya, hakikatnya adalah sultan. Maka jangan coba-coba. Carilah guru, carilah yang memberikan pendapat numerik pemahaman agama ka urang. Satu, nu tanggung jawab. Beliau tanggung jawab ke orang dunia dan akhirat. Nu kedua, jangan sembarangan, sebab bisa mata menyalahkan ke orang boh di dunia di akhirat. Tapi ketika ada perbedaan pendapat, bicarakan perbedaan pendapat, itu sunnatullah. Sebab di dunia ini tempat perbedaan pendapat tidak apa-apa,
tapi urusanana tetap mun dina agama lakun dinukum ya, paham ya? Sakit itu sementara kurang pungkas keserangan Marodia. Fantazar Rasulullah